Nah ini mah pada minta duaan, weh artis mah tadi ajaknya. Duh, artis mah tidak ada. Dalam mana bos? Hah? Jelah picung. Si picung. Etelman, RW Genep, Cabatan, Kela. Kela, kela mah ada RW. RW. Nah, itu namanya kan udah jelas RW. Ade. Ade. Aku. Aku. Jangan ada wae. Iya, kan Mangadeng kapungkurna gelisna. Mangadeng kapungkurna gelisna, ay Mangadeng gelis kasep kela. Aduh. Sok Mangadeng, ngayana maki orang ibu rane, Mangadeng ngayang lagu naon. Lagu naon, lagu. Aros, karya rencana. Lagu bulan. Wah, lagu naon. Bulan, cina bulan. Aduh, ay, naon lagu naon. Bulat, Mangadeng. Tuh Mangadeng sauro di payun cenah lagu bulat. Resep tuh lagu bulat. Mangadeng bulat. Bulat da bulat. Lepas di hati. Asik. Sing Mangadeng, Mangadeng. Terus. Mangadeng. Ya. Abi hayang ningal heula jagatna Mangadeng cing nya. Nyanyi bulan. Bulan. Eh, lawan terbentengnya.